Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu dimana wae ayana tepang dangu deui nya sonten ieu sareng Aki di acara anu maneuh nyaeta dongeng Sunda di kanal YouTube Manco Mania. Daramang para mancower, para pemirtub, para penggemar dongeng Sunda salam dunya di mana wae ayana. Alhamdulillah upami nuju daramang manya, mugi-mugi wae sadayana tetep dipaparinan kasehatan, jag-jag waringkas teu kirang naon-naon lahirna sinareng batina. Bilih aya nu teu damang atuh mugi-mugi dienggalkeun damangna, enggal didamangkeun deui dicabut panyawatna nya ku Allah taala, jag-jag waringkas deui sabihara sabihari. Oge mugi-mugi dilancarkeun rezekina, dijembarkeun manahna sarta digampilkeun sagala rupi urusanana. Amin ya rabbal alamin. Urang ngeureuyeuh deui naraskeun hanca nu katuna dina jejer lalakon nyaeta Samoja bagian anu ka-12. Kumaha nasibna Rismawati nah bakal kapenak deui Kuyas Kurnia atanapi kumaha Bandungan we nya dina bagian ka-12 ieu. Kangge anu nembean pisan manco, nembean pisan ngadangukeun mangga ulah asa-asa kantun di subscribe wae. Ditoel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami Aki naraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng Aki. Urang kereueuh deui dongengna nya. Urang ngamparkeun deui sama kabuyutanana soraya Citeh Panas sareng abugna. Mangga kaparayun sadayana prung Sabulan ti harita kasehatan yas teh geus pulih deui cara bihari. Tapi yas teu daek ka kampus, teu daek kuliah, pagaweana ukur kukurilingan neangan Rismawati di sabudereun kampus atawa ngurilingan kota Bandung. Mun aya di imah ukur ngaringkeb maneh di kamarna bari dibaturan ku kembang Samoja anu geus garing. Kadangkala ukur ngalamun dihanapeun dua tangkal Samoja di tukangan imah. Isuk-isuk keneh yas geus saged di jaket kulit. Bari ngaluarkeun motor trailna. Yas, bade ka mana ieu? Ka dieu heula. Tintin Fatimah nyalukan di tepas imah. Bade jalan-jalan ceuk. Walon yas tuluy gek diuk dina kursi panjang gigireun lanceukna. Yas ieu acik ngartos kana paraosan ya sanes teu kenging bur bermilarian Risma sanes. Tapi cobi dibagi waktosna. Yas teh kedah nungtaskeun mereskeun kuliah anu sakedap deui. Tah milari Risma mah santosna wis kuliah we. Pasosonten bari jalan-jalan atanapi pasi siang. Tintin teh nyoba mematahan adina. Tapi ceuk da dicanda kuliahna ge hoream ceuk. Nyamuhun tang tu kituna tapi yas teh kedah ngemut. Nah Risma teh bakal ridho kitu pami kuliah yas teh acak-acakan. Yas teh ieu sanes murang kalih deui. Kin dina penak teras rumah tanggi sareng Risma nahan nembe ngamimitian kuliah deui kitu. Bari ngabagjakeun istri kumaha ari yasna pangangguran bari teu junun kuliahna ge. Anggap we dina teu pendakna ge Risma urang teh ieu dipasihan waktu meureunnan pikeun nyiapkeun sagalana.
mereskeun kuliah milari damel sareng sasayogian pikeun nyiapkeun sagala rupi kabutuhan rumah tangga engkena. Tintin ngagelenud Yas supaya kabuka pipikiranana. Yas ngahuleng sakadapan mah. Kumaha Yas? Tanya Tintin ka Yas anu masih ngabetem. Yas Kurnia unggek lalaunan tuluy hudang nyamperkeun kana motorna. Made ka mana ieu? Tanya Tintin deui. Ka kampus ceuk, tembal Yas tuluy nyelah motorna. Tintin imut bunga nempo adina geus sadar. Tisa prakarita mah Yas teh soson-soson kana kuliahna. IPK-na oge alus deui. Pada dasarna mah Yas teh pinter ngan bae boga sifat bengal sarta diogo teuing ku lanceukna anu antukna mah kuliahna asal-asalan. Loba tongkrang-tongkrong teu puguh sarta arulin aber-aberan jeung babaturanana. Waktu teh terus nyerelek, teu karasa poe ganti poe, poe ganti minggu, minggu ganti bulan, bulan ganti tahun. Jejeg geus 3 taun ti saprak kajadian Risma ngereles tina acara pangantenana jeung Ustad Maulana. Geus ampir kabeh tempat di kota Bandung mah diubek ku Yas Kurnia pikeun neangan Risma anu can keneh kapanggih tug tepi poe harita. Yas geus 2 tahun lulus kuliah, malah geus jadi pangacara ngora anu rada dipikaserab sabab tiap kasus anu dibelana can pernah eleh dina persidangan pengadilan. Yas teh geus boga mobil sorangan. Tiap aya waktu Yas masih remen nguriling ka Sumedang, ka Garut atawa ka mana bae sabudeureun kota Bandung. Ngan saukur pikeun maluruh Rismawati. Susuganan aya milikna bisa tepung di hiji tempat. Hiji waktu Yas teh jalan-jalan ka kota Garut. Di hiji toko buku Yas ngeureunkeun mobilna, teu pupuguh Yas teh hayang ningalian buku. Rek nyiar buku hukum ngeunaan hukum Islam anu kumanehna can pati paham sabab kuliahna mah hukum pidana. Bari sakalian cenah rek niangan buku dongengna Ki Dagar. Sup ka jero toko. Kacamatana teu dibuka. Da harita teh tengah poe rada serab karasana pikeun panon Yas. Yas ngilikan buku di jajaran rak buku hukum sarta agama. Peryogi buku naon, Pak? Aya nu nanya di satu kangen Yas Kurnia. Najan geus mang taun-taun teu ngadenge eta sora, tapi Yas apal kana galindengna. Yas teh gancang malik breh rurupan saurang wanoja nu salila ieu dipika camcang siang kalawan wengi. Atra mertela ngajanteng di hareupeunana. Masih kawas nu ti heula. Masih siga nu bareto. Ngan bae rada kuru sarta make kaca panon. Yas lalaunan muka kacamatana. Rep 2 pasang panon antrep pateuteup. Taya basa jeung lisan anu kedah. Taya kalimah nu kalisankeun. Ukur 2 hate nu galecok ngobrol nyacapkeun kasono dibarung ku sagala rasa anu pagalo ngajadi hiji. Risma, akang gabrug. Risma ngagabrug ka Yas Kurnia. Ku Yas ditangkep pageuh bari digalentoran. Kamana bae anjeun teh Jungjunan? Cipanon kacinta sarta kabagja murubut bedah teu katahan. Risma sumegruk ceurik dina dadana Yas Kurnia.
Abdi teh masih satia Kang. Nya gelis, anjeun masih tigin kana janji. Hatur nuhun. Yas ngusapan sirah na Rismawati. Risma meuremkeun panonna kuyas karasa. Nu ditangkep teh awakna bet leuleus. Risma kunaon? Kuyas awakna Risma teh dipayang. Saurang pagawe toko anu sarua awewe nyamperkeun ka Yas. Canda kalebet we Pak, aya ruang paranti istirahat. Yas nurut nuturkeun eta pagawe ka hiji rohangan di sagedengeun toko. Risma kunaonnya? Kunaonnya? Nah sok kieu kitu. Urang canda ka rumah sakit bae nya. Cek Yas ka eta pagawe. Risma mah tos biasa kitu Pak. Pami capek teuing atanapi mendakan kareuwas sok ngadadak kapiuhan. Tembal eta awewe. Dupi ieu teteh saha? Tanya Yas penasaran. Abdi mah Susi rerencangan sakosna Risma sapada melandi di dieu. Saprakiraha Risma minang kapiuhan da kapungkur mah henteu. Dikawit tahun kamari upami telepat mah Pak. Mimiti nama Risma teh remen ngalamun teras tara emam, teras sering pingsan. Teras socana kirang awas dugi kedah ngangge kaca soca. Cek Susi nerangkeun kayaan Risma. Pami kitu mah kedah dicana ke rumah sakit supados diparios leres-leres. Dupi bapak teh sahana Risma? Abdi teh calon carogena. Kang Yas teh ieu teh. Sumuhun leres. Aduh, mani gagah, mani kasep pantesan Risma teh mani kabung bulengan atuh. Ulah ka mana wae atuh Sus. Hayu urang canak Risma ka mobil. Akang nyandak mobil di payun. Mangga Kang, mangga. Mangga Pak. Risma dipayang ku Yas terus dibawa ka jero mobil. Pantau mah dibukakeun ku Susi. Ngiring bae Sus supados Risma ya rencang nanya. Sumuhun kin wawartos heula kadunungannya. Susi gagancangan ka jero toko tuluy balik deui bari mawata sadua-dua nu hiji mah boga manehna nu hijina bogana Rismawati. Celak Susi ge numpak kana sedan ngabiur lumpat muru ka kota Bandung. Nu dituju ku Yas tayalian iwa ka rumah sakit Hasan Sadikin Bandung. Di rumah sakit Hasan Sadikin Bandung, Ustad Aca, Bisiti, Dedi Gunawan, Tintin Fatimah sarta Acung jeung Somad ngariung di rohangan tunggu. Sakabeh kulawarga ngahaja di teleponan ku Yas sangkan datang ke rumah sakit. Kulawarga Rismawati diantos di rohangan dokter. Cek saurang parawat anu datang nyamperkeun ke rohangan tunggu. Ustad Aca sarta Bisiti nangtung. Yas oge milu nangtung bari neuteup ka Ustad Aca. Ustad Aca unggek mere isarah yen Yas didinan pikeun milu ka rohangan dokter. Bapak Ramana Risma, tanya dokter ka Ustad Aca. Sumuhun dok, abdi Ramana. Walon Ustad Aca. Dupi ibuna, tanya dokter ka Bisiti. Abdi mah bibina dokter. Walon Bisiti. Upami bapak ieu, dokter ngareret ka Yas Kurnia. Sakarapan sepi taya nu nyarita. Abdi Yas rek ngawalon ngan katempas ku Ustad Maulana. Ieu teh calon carogena Risma dokter. Yas teh malik neuteup ka Ustad Maulana.
Aya bunga aya kagagas dia aku calon minantu teh bunga da memang anu ditunggu-tunggu kagagas sarta sedih sabab ingat kana kayaan Risma anu keur gering. Kieu saderek sadayana Risma parantos diparios diseken parios darah sareng sajabana deui. Kami nyimpulkeun Risma kena ku kanker otak. Ieu teh dilantarankeun ku pola makan anu awon sareng kirang reureuh atanapi kirang istirahat. Ngajantenkeun antibodi badana teh lemah dugi ka sel kanker tiasa berkembang biak dina uteukna. Kulawarga sadayana sing sabar sarta sing tawakal. Cek dokter nerangkeun kayaan Rismawati. Astagfirullahaladzim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ustad Aca nyakal dadana nu ngadadak ngarasad eungap. Cipanon ngembeng dina kongkolak. Rasa rumasa geus maksa Risma kawin. Nu balukarna Risma tepi ka kakaburan kalunta-lunta. Pasti daharna sarena sarta sagala rupana ge henteu kaurus. Wajar bae tepi ka nandangan kasakit cara harita. Bisi timah teu bisa nyarita. Langsung nyegruk bae bari nungkup beungeutna. Arias asa aya guludug tengah poe ereng-erengan. Ngadenge caritaan dokter kitu teh. Ukur olohok bari cirambai tapi pok yas tumanya ka dokter. Parantos stadium sabaraha dok? Stadium 3 Pak. Kedah kumaha tuh kapayuna? Nya kedah rajin ngajalanan kemoterapi sareng pangobatan anu intensif. Ulah seueur emutan ulah capek teuing sarta kedah cukup istirahat reureuh kajamin mameuna. Masih tiasa damang Pak Dokter. Pun anak teh cek Ustad Aca bari nyusutan cipanona. Saraos persentasena ali tapi masih tiasa diupayakeun Pak. Walon dokter. Hatur nuhun dokter. Sami-sami Pak. Urang nareka sasarengan sareng urang ulah petot-petot nyuhunkeun ka Gusti Nu Maha Suci. Ustad Aca bisiti sarta yas kaluar ti rohangan dokter terus muruk ka rohangan tunggu. Kumaha Risma teh? Tintin Fatimah anu pangheulana tumanya. Kena kanker uteuk ceuk. Yas ngawalon sodana lalaunan meh hampir teu kadenge. Ya Allah, karunya teuing. Tintin olohok bari cipanona ting berbay dina kongkolakna. Kabehan melang sadahariwang sabab kasakit kanker teh lain kasakit anu hampang, tapi kasakit berat anu loba mawa korban. Mangga pasien atas nami Rismawati parantos stabil anu bade ngalongok atanapi nepangan mangga lajeng bae ka rohangan malati. Cek saurang parawat ngabejaan ka riungan Yas Kurnia, Ustad Aca bisiti serta Ustad Maulana. Atuh Yas Ustad Aca bisiti serta nusejena paheula-heula muru ka rohangan malati. Kasampak Risma keur ngagoler, jarum impus nempel keneh dina pigelang kencana. Dina irungna oge kabel atanapi selang oksigen masih dipasang. Risma imut barang nampon nu datang bapana oge bibina. Risma anak bapa, hampura bapa denya. Ustad Aca diuki gireun Risma bari ngusapan sirahna Risma. Risma anu nada dihapunten ka bapa. Hapunten Risma nyusahkeun wae nu janten sepuh. Cek Risma bari ngagiler neuteup ka bapana. Ustad Aca kalah ka ngagukuk ceurik, bisi ti oge sarwana ceurik bari nyuuh kana ranjang. Risma
Risma mah teu kunaon-naon Pak, memang remen kapiuhan pamicape teuing kirang darah siga nama Pak, cek Risma can apaleun yen dirina teh kaserang kanker. Tapi Ustad Aca sada bisi ti ceurigna kalah tambah narikan. Risma rada curiga. Teu damang naon kitu Risma, saur dokter teh Pak. Ibi Risma ngabagi reret ka bapa sarta bibina, tapi duanana taya anu ngawalon. Kang, Risma teh kunaon? Risma ayeuna mamalik neuteup kayas anu ngajanteng di satukangan Ustad Aca. Teu naon-naon Ris, engkin ge damang deui. Ulah bohong ka Risma Kang, akang teh teu pinter ngabohong. Risma mah apal. Yas ngahuleng sakedeung. Upami akang leres-leres mikanyaah ka Risma, mangga enggal wakca balaka ulah aya anu disumputkeun. Risma keukeuh nyedek kayas. Aya naon Kang? Risma katempo teh sabar. Aya sakedik kanker baong saali teh tage dina uteuk Risma. Cek Yas bari seuri maur. Risma ngagebeg. Risma teh kena kanker uteuk Kang. Pak, cek Risma ngareret deui ka Ustad Aca. Ustad Aca unggeuk lalaunan pisan. Ulah melang Ris, sakedap deui ge damang, cek Yas ngabeberag Risma anu ngaharuk beungeut na ka ciri tambah pucet. Risma teh sanes murang kalih alit Kang, cek Risma cipanonna mimiti ngembeng. Keun sing sabar. Sadayana aya jalan kaluarna, urang tempuh jalan pangobatan naon bae oge nu penting Rismana damang deui. Cek Yas bari nyekel dampal leungeun Rismawati. Sateka pola cipanonna mah ditahan di tadi ge. Dina kayan kitu kentreng-kentreng di pelataran rumah sakit aya nu kentrang-kentreng. Tukang naon eta teh Kang? Ke ditinggal heula nya sakedap. Yas noong tina lalangse jendela kamar Malati. Oh, tukang kupat tahu. Meser tukang sapiring we mah. Hoyong kupat tahu Risma teh. Sumuhun keun bade sapiring 2 piring sareng tukang dagangna urang borong sakantenan. Bohara pamiarsanya. Kabagian aki aya di borong mah nya. Panginten sakitu heula dongengna lalakon samoja bagian anu ka salosinnya. Cag urang teuneun heula dihandeuleum sieum geusan sampeureun. Urang tunda dihanjuang siang geusan alaeun. Urang tepang deui di bagian anu salajengna. Hatur nuhun ka sadayana anu paratos satya manco satya ngabandungan ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Mugi-mugi sadayana aya dina ginanjar kawilujengan. Akina hayeuna mah sapertos biasanya urang mairan heula komenan atau napi pairan urang maosan bari ngabsennya. Aya saha wae ke urang buka sakedap. Aya Teteh Nuraini Silipina Dewi anu mancot ras di palihan Denpasar Bali. Hanupi saurna aki dongengna. Sumuhun sami-sami Teteh nyanggakeun. Kang Junaidi Junaid manco mania Tangerang teh aki hatur nuhun dongengna sami-sami mangga. Hatur nuhun. Tester Adeli toge Satya ngadangukeun hatur nuhun. Teteh Hanu Satya. Kang Prabu Arjuna oge mantap ki hatur nuhun. Kang Sumantri Pogot Mendekot di palihan Garut sareng Teteh Intan Ramadhani. Kang Sopyan Sidik di Dramaga Kampus IPBG hadir terasnya. Waalaikumsalam sauna wilujeng wayah kieu ki kasadayana. Mohon
hatur nuhun. Aya teteh tami malihan nu pogot di palihan Ciamis kelas aya manco mania Tasikmalaya anu teras hadir nyarangan akinya Kang Setia Budi anu Satya biasa bari ngopi saur naki sumun ngiring rawas oge teteh Yulinda de Beliananya anu teras manco. Assalamualaikum waalaikumsalam Ki Asep Saipullah ti Cibuntu hadir mohon atur nuhun. Teh Neti Herlina Assalamualaikum waalaikumsalam Bogor hadir sumuhun asa kacandakeun ku carios bakating ku pinter aki ngadongengna. Aduh hatur nuhun pamika tampimanya gagagas basayas pendak sareng kulawargana mugi aki sakulawarga dipaparinan kasehatan amin. Waalaikumsalam Kang Wawan Setiawan hadir manco Ki hatur nuhun tos medar di carios ya sareng Neng Risma atur nuhun mugi aki sakeluarga sehat walafiat aya dina kabarokahan amin. Saterasna ya teteh Elhatman 143 alhamdulillah Cianjur Mekah selalu hadir manco atur nuhun aki sami-sami Kang Chandra Gege oge hadir teh Tin Sophia anu ti Cirebon manco teras pamugi aki nasihat amin. Kang Ade Sukarna ti Bandung oge hadir teteh Anita Parel oge nya Caliki bari ngasur-ngasur hawu nuju ngangeun di hajatan Ustad Aca nya para warinya. Kang Maman nya si Balagadona teh ti Kuningan nu bagian sound systemna sona. Kang Etobri hadir ki sumuhun ti Pasuruan nya teh Mira Anwar oge ti Cianjur hadir teras teh Lia Yulan dari Bawel oge hadir pasosonten. Kuningan handapun Ciremai si Balagadona teh manco Kuningan nuju hujan ageng ki untung aya Cikopi lumayan haneut aduh raos. Kang Ade Goler hadir ki Cibarusah Sindang Mulya Indah sumuhun atur nuhun. Oman Dea Sampurasun Oman manco rampes Kang Oman duh karunya kaya wilujeng leleson kasadayana amin atur nuhun. Kang Bada Arya Kemuning Assalamualaikum waalaikumsalam Hakim wilujeng sonten kumaha kidamang alhamdulillah Bada Arya Kemuning manco traski sumuhun disarangan ku akinya aktivitasna. Kang Asep Suherman di Bekasi hadir manco waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh tos benar di carios samojana di channel Manco Mania hatur nuhun ki mugi akina aya dina kawilujengan sinareng kauliaan amin. Mana oge waalaikumsalam alhamdulillah sumedang manco deui ki samojana prung anu pis dongengna mugi akina sehat walafiat amin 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 ya rabbal alamin. Hatur nuhun kasadayana nu parantos ngarojong oge ngadoakeun nya ka aki hatur nuhun mugi sadayana oge tetep dipaparinan kesehatan teu kirang naon-naon nya tetep dijembarkeun manahna dilancarkeun rezekina. Sakitu heula panginten pamiarsa sadayana nu tiasa kapihatur aki namit mungkur heulanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios caga hanca.